Dah apa sadayana ngarah pugu hiji nyiar karidoan ti pangeran dua ganja ran akhirat kercawisan tilu niat ngalengitkan kabodohan nu aya di awak urang kamistian opat niat ngalengitkan kabodohan nu aya di awak batur pada Islam lima niat negakeun agama Islam genap syukur kana kanikmatan badan tujuh syukur kana kawarasan akal tasakitu cariyosanu dinakol. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul aqdatan min lisani yafqahu qawli wa sadid lisani wahdi qalbi wa sadid lisani wahdi qalbi bihaqil Qur'anil azim wa rasulil karim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'alimna alladhi yanfa'una ya qayyumu fala yafutu shay'un min ilmihi wa la ya'udu ya mubdi 'allam yabki bi insha'iha 'awnan min khalqi. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin. Allahumma abnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dulur sadayana anu kalintang dipihormat oge dibanggakeun sekaligus didoakeun wabil khusus para sesepuh anu disepuh anu nyepuhan di ieu wewengkon di Masjid Al Hasaniyah khusus guru Bapak Kosong Kiai Bapak Haji Mukti oge pangarsa Pak Ustaz Nana ya sareng reng-rengan DKM Masjid Sadayana oge tokoh masyarakatna Bapak RT na Bapak RW na sadayana bae tiasa disebatan hiji-hijina mustami'in mustami'at mukminin mukminat anu kalintang kusim kuring dipihormat oge mudah-mudahan dimulyakeun ku Allah Ta'ala sekaligus didoakeun mugia bahagia dunia bahagia di akhirat selamat di dunia oge selamat di akhirat amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah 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 mudah-mudahan doa urang sadayana mugia aya dina ijabahna Allah Subhanahu wa Ta'ala nampi pamaksaran urang sadayana sugi kabul ku Allah Subhanahu wa Ta'ala amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dulur sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillah urang sadayana ngahaturkeun nuhun ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala urang sadaya ditakdirkeun deui ku Allah Subhanahu wa Ta'ala tiasa kempel ngariung deui di masjid anu mulia di hadapan Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Ya teh hiji anugerah ya, anugerah anu awis. Anugerah anu awis, anu istimewa. Jadi teu sadayana jalmi di paparinan anugerah ku Allah. Tu sadayana jalmi di paparinan anugerah ku Gusti Allah. Urang alhamdulillah syukur ka Allah Ta'ala nya. Urang dihampangkeun hate urang, sampean urang dihampangkeun tiasa urang ngalinggihan kana ieu pangaosan. Ieu teh hiji anugerah anu awis kade. Nya, hiji anugerah anu awis. Urang dibabarikeunna kana ibadah teh kade lain meunang urang ya
kenging Gusti iya teh hiji kanikmatan anu luar biasa urang tiasa ngariung ayeuna teh nya. Jadi teu sakabeh jalma dipaparinan anugerah ku Allah Subhanahu wa taala. Ciri ieu teh urang ya. Dipikanyaah, dipikarido ku Gusti Allah. Urang dipasihan anugerah subhanallah. Alhamdulillah. Insyaallah dulur sadaya mulianya dina setiap pangaosan sasihan ku pribados dieu nya setiap wengi Senin kahiji ya. Insyaallah urang ngabahas cabang-cabang iman. Ya, cabang-cabang iman ieu nu seueurna aya 77 cabang, ya. Naon sababna abdi ngabahas cabang iman geun? Kepikih namanya, pikih aku pangasaosanana, pangasaosan mukti, kitu nya pikih-pikih nama. Tangke bisi aya pertarosan oge di salira sadayana, bade pikih bade tina naon tiasa ditaroskeun ka abdi nya. Insyaallah engke tiasa penten ku abdi diwaler, tetiasa hapunten penten ka abdi naroskeun di dagaluh guru-guru-guru nya, penting urang aya jalan keur kasalametan keur urang sadayana gitu nya. Insyaallah. Tah insyaallah rek dibahas nya setiap pangaosan sasasi sakali abdi bade ngabahas kitab Su'abul Iman, cabang-cabang iman. Nah, but ngabahas cabang-cabang iman, ya. Lamun urang engke ngabahas ngaos kana cabang iman, insyaallah iman urang bakal kuat. Ya. Naon sababna? Sabab ku akhir zaman ayeuna umat Islam iman teh keur goyang, kan. Iman teh keur goncang ayeuna teh. Komo keur keunana ku wabah ayeuna, Pak? Larasan teu. Jalma dulu sareng lihat ku sababiah wabah ayeuna turun, ieu musibah ku Allah taala dilungsurkeun. Loba jalma-jalma anu akidahna anu kaimananna goncang. Kade, aya aturan kieu dulu sareng mulia, ku sabab ayeuna perekonomian ruksak, ka ayeuna mah usaha dijieunkeun cara nu penting jadi duit. Keun bae rek jalan nipu oge. Leres teu? Ayeuna lamun urang jalma dulu sareng mulia teu make iman, teu dibenteng ku iman dulu sareng mulia, Masya Allah, maka ruksak karena keimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sok tinggal ayeuna diujina urang kuna masalah ekonomi ayeuna. Larasan teu? Jalma mah kan ku ekonomi mah ruksak mah geus buyar pikirannya hatete. Leres kitu? Buyar kabeh oge eleh ku duit mah. Ulah boro eujeul, ulah boro sepuh sadayana akar apa sadayana ulah ka haji. Nu geus baroga ilmu oge, nu baroga ilmu ge dibere ujian dina masalah urusan ekonomi mah goncang. Leres kitu? Hah? Loba punten dulu saya mulia, ya. Jalma-jalma nu ngalarti ini ku sabab kaayaan ayeuna sapertos kieu. Sok kacoba bayangkeun ku urang keur mapan pagawean ustaz sehari-hari mah ngawurukan ngaji. Ngaji rutin, pan ayeuna pangajian ge ditararutu. Leres teu? Pangajian ditutup, jumaahan teu meunang, Pak. Hah? Leres teu? Sedengkeun ayeuna mah loba guru Mbah Google. Gitu, Pak. Ayeuna mah ngaji-ngaji teh babari ayeuna mah kali ngetik dina HP. Itu ngan bisa jadi ngaji sapertos kitu ngan engke di akhirat saha tanggung jawabna kitu. Leres teu? Emang ari dalil hadis Quran mah laras. Nuh didawuhkeun mah laras eta oge ngan engke anu bakal jadi pertanggungjawaban di akhirat saha ceuk urang teh engke deh di akhirat dihisab deh maneh apal ilmu ieu ti saha tina HP engke HP rek didawuhna ku Allah rek kumaha kan leres teu tah maka urang milari hiji guru teh ieu nya supaya kenging urang barokah ilmuna kahasilkeun ku urang tina ilmuna itu milari guru teh kudu anu puguh luntuyan guruna kamana nyambungna kitu nyambungna teh kudu bisa langsung kalituna teh nyambung ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana urang ngagaduhan guru supaya naon supaya hiji ka urang elmuna barokah kadua nuntun umatna puguh nu ditujuna kitu lah sedek sebab ayeuna mah kale kudu hati-hati sepuh seueur ayeuna mah kale kedah hati-hati
ayeuna mah akhir zaman ayeuna tanpa masantren, tanpa ngaji jarani ajengan ayeuna. Asal bisa nyarita we. Naon sababna? Da ieu mah aya tuh kan, mesae we ka toko buku, buku paragi ceramah geuningnya, pidato paragi khutbah Jumat ditawar, bejakeun we ka jelema langsung bisa. Bersedek. Biasa gampil ayeuna mah ku jaman, tapi tetep urang syarat kedah ngegu. Sanes awon eta oge sae tetep mun urang mah kedah ngegu. Guru bisina bisi nyalahan. Ya, bilih nyalahan karena atur aturanna bilih engke teh jadi belok. Lagi teu make guru mah engke teh bisa dipapantes ku nyalila. Kitu bae. Naon sababna di jaman ayeuna? Di zaman ayeuna loba anu silih siku dina masalah paham. Dina salat dirinya nu salat jeung nu salat para sea. Pan eta teh kurang kuteu lobana tu make guru, ai make guru mah moal para sea. Moal aya masalah perbedaan paham moal. Lamun urang puguh guru, puguh guruna. Naon sababna ai puguh guru mah keun bae beureun itu mah nyana kaolah-kaol itu, urang mah kaol ieu kitu. Nu penting mah saarah satujuan. Tujuan mah urang ka mana? Ka Gusti. Ka Gusti asal kadinya weh tujuanna mah sami-sami keneh. Nya ciga kieu kan logikana mah. Ciga urang bade ka Jakarta, pan ka Jakarta teh lain ka Cianjur unggul. Aya nu bisa jalan ka tol nya. Laras teu? Aya nu bisa jalan ka Cianjur ka Sukabumi, laras. Heeh, tembusna mah ka Jakarta keneh, ka Jakarta keneh. Kitu. Urang ka mana tujuanna? Asal menuju terus lempeng ka Allah sareng ka Nabina. Masalah dina ibadah lain urusan urang, urusan pangeran tu penting urang teu belok kana jalur akidah urang ka Allah Subhanahu wa taala sakitu ibadah mah. Jadi ulah sing disalahkeun dina masalah ibadah mah nya anu punten anu sok lesak beubeul man keneh menyan teruskeun bae da aya kataranganna itu sok beubeul man menyan itu teruskeun untung dicari itu kan bae. Aya eta teh patak para wali mah kapungkul karesepna nu kitu teh. Kapungkul mah di mana rek aya acara-acara syukuran teu waleh beubeuleuman kan mun teu apal mah ku sempit pangalaman naon-naon teh kituan haram. Budaya budha, budaya kafir pan kitu. Nu teu apal mah itu da lain budha ukur mah kayak kitu teh. Da urang budha ge sabenerna nurutan bangsa Islam. Sunan Bonang, Sunan Bonang, Sunan Gunung Jati, Sunan Muria, pan eta teh wali ukur. Tak kasalah mah teh kitu mah tak kolot-kolot urang baheula naon sok aya istilah meulemenyan nu ulah sote meulemenyana anu bau tai kuda nu matak ngamabokeun kitu pan aya mah aya geuning anu naon gaharu nu ieu teh mah ciga congcotan kitu heeh tah pek eta mah meunang asa ulah nu bau tai kuda matak ngamadorotkeun ka batur itu mah ulah urang ngukus kitu matak batur teh jadi baratu tah ulah eta mah nu seungit teh nu seungit geus ya. Komoditas tanah suci mapan aya geuning Gunung Menyana di Mekah mah gitu nah, meunang etanya mata ku sempit pangalaman mah bisa nyalakeun kana ibadah batur itu dosa yang mulia nya ah terus dosa yang mulia tina salah sosial di kauntungan solawat nya supaya sudah ngeresepkan asa solawat tina saja bina anu neme anu katilu mata dicaangkeun hate dileuleuskeun hate jelema anu sok maca salat mah leuleus hatena caang hatena insyaallah nya tak urang sing resep kana maca salat mudah-mudahan urang berkah nya tiap mingon ku salawat ku ilmu-ilmu Allah mugia manah urang sadaya sing dibukakeun ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin ya rabbi salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim ya rabbi salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim ya rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil kauni asyraq ya rabbi salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim ya rabbi salli ala Muhammad akrami da'i yad'u ila al-haq ya rabbi salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim ya rabbi salli ala Muhammad
Muhammad al-Mustafa Shadiqil Musaddaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad ahlal wara mantiqa wa asdaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad man bisakha wal wafa takhallaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa jama' minas syamali ma tafarraq. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad waslih wa sahil ma. Lemah iman, ya Ustaz bisa nyen berbagai macam cara. Kumaha carana orang supaya menghasilkan duit, supaya orang anak pamajikan ka paraban? Tungtuna kumaha ngabobodo ka jamaah. Bade aya acara itu ieu, bade acara ieu itu ieu, terus ngedarkeun proposal anu. Kade. Aya nu berbagai macam kunaon ku masalah ekonomi ayeuna. Mata kuur. Ka itu ka dieu ba teu dikurungan. Mata kurungan, pageuhan ku urang supaya iman urang panjang, iman urang pantas, bungkus ku urang kurungan supaya kuat iman urang teh nya insyaallah. Iman urang teh aduh dul sadaya mulia lemah pisan, kadang kaluhur kadang kahanap gitu, kergetol-getol ibadah, kergetol-getol urang ngaji teh pat gitu. Dibere we cocoba ku Allah itu kerek dibere pilak oge pak ece hayong kapaus nuju teraraus pilak itu pak nyak rasa enggak ujian tak ada tapi lamun kerapi duit itu mau nyebutkan pilak ece nah habut eta untuk ke pasar gitu, untuk ke pasar untuk buka pasar atuh dan nuju pilak tuh ker pilak tuh ke pasar maksakeun. Lalasan tuh ah kan baik aja setengah hari cina tuh pak. Lalasan tuh naon sababna lebar atau pak ustad pangga butuh pelangganan ke kalabu. Hah lalasan tuh tapi kalau ngaji mah dah mual ayah gitu. Kalau ngaji mah cuh ayo orang kapau mangga kita ini nuju rada awas pilak gitu. Dah bari jeung di bumi mantel langsung ngagoler. Nancap di dina TV. Nyo HP deh, leresan teh. Ngaji mah, gogoda na kang kalang ngaji mah luar biasa. Gogoda na tolabul ilmi mah luar biasa. Maka pantas, ya nya, tadi cek dina nao, cek dina jumlah niat ngaji anu tujuh tadi, dulu sadaya mulia. Urang ngaji teh syukur karena kanikmatan badan tah nu kagenep teh. Ya? Syukur karena kanikmatan badan, kesehatan badan urang dipakai syukur. Matak syukur anu paling istimewa, syukur sehat urang anu paling istimewa, sanes ku ibadah-ibadah anu sanesna, tapi nu pokokna urang syukur kesehatan urang teh ku ngaji ku talabul ilmi. Eta. Naon sababna? Sabab urang moal apa ilmu salat lamun teu ngaji. Urang moal terang ilmu babuduk lamun teu ngaji. Leresan teh? Maka sakabeh perkara dirinya ku ngaji mah beak kabeh geudul sareng mulia. Tak kana ngaji mah luar biasa gogodana da gede deui. Berat ceuk kana ngaji. Da sabener mah nu megah soterek angkatna. Da geus calik di mah enak nu aya. Nya, rasa teu? Tos angkatna tos calik we di pangaosan. Sae weh kitu. Geus urang ngupingkeun tausiah tos ngaos selawat, da hate jeung pikiran teh tenang we betah nu aya. Rek angkat na wungkul wegah teh ciga urang ieu aing ngaji jeung ngini-ngini kudu loba conto euy kiati dina bisa kumaha kudu loba conto mae ka harti tak abdi mah moal ngalobakeun dalil, moal ngalobakeun dalil Quran hadis moal lain teu bisa itu lain teu bisa
Udah dilobakeun kitu mah geuleuh kilieur. Komo diajar aya geuna mah. Mun kitu mah santri pantas jeung santri mah. Itu rek kabeber bae tanggal jeung hadis oge. Langsung teu. Oh, da urang taman kawak-kawak lah ini. Tak nu penting mah ka harti we lah urang mah nya insyaallah. Ini ciga kieu Kang contohna ieu nya. Dina urang perkawis ayeuna talabul ilmi teh dul sareng ieu nya. Kurang urang naon cenah karena tadi teh nyontokeun naon? Bari nyontokeun naon bieu teh? Hah? Ngecek urang geus eueuh deui. Hah? Dibulikiran. Dibulikiran, tos bulikiran wae. Oh, deui itu cangge bubang geus poho deui aing mah. Nah, ieu dul sareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala nya. Dia urang dina ngaji teh lulus saya dimuliakeun kitu kuat aya alfa masyaallah subhanallah tah ieu keur urang mah keur gambaran urang nya lain hartana ulah banyak ka apa kade oh cenah abi mah ulah mah dicarekeun ku Ustaz Abun eta mah kali urang pilih keur cacak-cacak kitu nya eta mah apek balanya pada mana naon balanya kali jama kitu ngan ieu mah lamun urang ninggalkeun kahadeanana kitu nya ninggal hadena lamun urang hayang meunang ganjaran balanya lah kadulur urang deui kitu meunang ganjaran urang jadi amal ibadah keur urang kitu eta ge teu naon mah balanya kali jama aya doraka mah da moal eta oge kitu ngan heeh kiarang sae kitu nya saya mah meuni ka wargi urang udah hese tuh jaman ayeuna mah ceuk komo budak ayeuna apa hayang teh kalinya we jajan teh bah. Yeuh budak urang pan ulah eleh ku budak. Heeh ku incu. Masyaallah. Naon sababna? Da mimitina. Mimitina kumaha? Mimitina pan ditemongkeuna iklan-iklan kieu. Pan ditingali ku budak teh, "Mama hayang hayang mamun ciki itu engke turang ka Indomaret nya aya di Indomaret." Da dimimitian saka jadi terus pan kalinya mimitina aya di Indomaret terus. Lalu jadi kumaha dimitianana lulus sareng ulah nya tah itu lulus sareng dimuliakeun ku Allah taala tah ieu mah cing jadi pepeling cing janten tadkiro ka urang sareng nya matak abdi nitip ka urang Sinar Jaya sadayana nya hayu urang sami-sami urang sadayana milari menuju kana karidoan Allah taala ku ngajalankeun urang talabul so tiap mal mesen urang ngariung dieu satiasa urang we nya aya pausadiana doakeun ku urangnya sadayana sing sehat anjeuna aya pausad mukti pek diruakeun sing sehat aranjeuna nya butuh pisan urang ku aranjeuna nya oge urang rek usaha deui ieu masih dimulakeun ku urang nya rek usaha deui kade ulah pahiri-hiri ulah panal-anal bae daya isi itu anak incu urang begitu aya engke rek saha meneruskeunana di mana urang geus teu araraya leres teu piraku ieu masih rek jadi gubuk. Leres rek usaha deui mulai ku keturunan-turunan urang. Diramekeunana deui. Leres teu? Tamatak ayeuna urang mah istilahna mah pepelakan we heula. Keun we engke masalah panen kumaha-kumaha ku anak urang ke sampeureun urang jaga di akhirat. Kieu nya. Amin ya Allah ya Rabbal. Angkatkeun perang saya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa baqal afaqal gina bi rahmatika amar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa baqal. Allahumma til khubbaka wa khubbaka al jati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna tisiwaka wa taman siwak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi umurina barik lana fi rizqina barik lana fi auladina. Allahumma nawir kulubana Allahumma nawir kulubana Allahumma nawir kulubana binur ilaitika kamal tal arda binul syamsika abadan abada birahmatika amur rahim wa sallallahu ala sallam muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wa ila hadratin nabi al-fatiha. Segitu penten sepuh sadaya mulianya tiap di cekam segitu hapun tenu kasuhun tina samudaya kakirang kakhilapan anaknya mugia sinjantan ilmu kanggo urang sadayana sakitu kapiatur akhlul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.